wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahalla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama shifah wa wa'ada alayhi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وصل وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت هيلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت هيلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت هيلتي أدركني. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إنك أنت العزيز الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي يفقه قولي. أما بعد فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واسمعوا وأطيعوا قوله عز وجل في آياته الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا الآية. وقال أيضا في آية أخرى وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وقال أيضا في آية أخرى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة أي مفروضة على كل مسلم وفي رواية ومسلمات. Muslim Abdi sangat dihormat para alim ulama, para haji, para guru-guru Muslim Abdi, Muslim Abdi sangat ditedak doana. Wabil khusus kabur ulang sadayana selaku pengasuh pondok pesantren Riyadul Akbar
Mudah-mudahan khususnya untuk beliau, umumnya untuk semua guru-guru kita, para ulama-ulama kita, khususnya kampung Gurado Barat, mudah-mudahan Allah berikan umur yang panjang dan berkah, amin. Diberikan selalu kesehatan walafiat lahir dan batinnya, amin. Dan selalu senantiasa tidak bosan-bosan, tetap ikhlas konsisten membawa kita, mengajak kita ke dalam kebaikan, ke dalam jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan juga tak lupa kepada Bapak MC yang telah memberikan waktunya kepada saya. Mudah-mudahan beliau selalu disehatkan, umur panjang, amin. Dan juga kepada Qori'ah yang telah melantunkan ayat suci Al-Qur'annya, semoga ganjaran dan berkahnya Allah limpahkan khususnya untuk beliau dan umumnya kepada kita semua yang telah mendengarkannya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan yang terakhir, saya limpahkan penghormatan saya khusus kepada aparatur pemerintahan desa yang alhamdulillah sekarang insyaallah bersama-sama dengan kita. Mudah-mudahan Bapak Kepala Desa Urang khususnya umumna sadayana aparatur pemerintah Kampung Citorek sing jantenkeun aparat anu sesuai jeung Al-Qur'an jeung hadis. Anu nyaahkan ngajari rakyatna, anu selalu mengayomi ke masyarakatna, selalu berjuang demi kemaslahatan, kemakmuran dan kesejahteraan kampungnya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Terakhir, satrajana ka kedua mempelai abdi nyuhunkeun nyanggakeun penghormatan ka sadayana para hadirin wal hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, para remaja, para remaji, para satriawan dan satriawatinya, anu alhamdulillah dina wengi ayeuna pisan urang sadayana parantos nyempetkeun waktuna masing-masing, parantos maksakeun kahayangna masing-masing pikeun ngahadiran ieu acara pangaosan. Mudah-mudahan ieu acara perkumpulan urang sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Namun satu acana ngalajengkeun kana maksud anu dituju. Sejak anu dibawa sim abdi arek nyampaikan unek-unek anu ayat di diri sim abdi pribadi. Jadi lamun bahasa ayeuna arek curhat heula cenah kitu tah. Alhamdulillah setelah beberapa lamanya di kampung urang ngayakeun pangaosan sapertos kieu jeung alhamdulillah sudah sekian kalinya sim abdi ngadeg di payunan para hadirin khususnya kampung Gurado Barat. Sebab ayat paribasa cenah ge ari kasayan mah walaupun saeutik sok gampang bosenna, bener. Secara kana kagorengan walaupun eta capek dilakukan, walaupun capek dilakukan, kabel dilampahanana sok resep bae kagorengan. Ieu sim abdi geus beberapa kali anu nangtungna sim abdi kapayun kapungkur di belah dieu, di belah kaler, di belah kitu, penghadirna ge eta-eta kene. Ngeun sim abdi palawurna ieu bapak-bapak isi bosen doang gitu tak. Nah, kira-kira sim abdi nyarios di payun para hadirin arek dilamukeun apa moal? Arek dilamukeun apa moal? Alhamdulillah, jadi berarti teu bosen gitu meureunnya. Karena memang sim abdi ge bingung di dieu teh geus sabaraha kali cenah ieu abdi nerangkeun naon. Kalau tadi cik bapak protokol arek mengkupas hadis masalah hukum nikah, utama lain sim abdi kayak aya pengajian mingguan, pengajian guru-guru urang sadayana di dieu. Jadi alhamdulillah berarti khususnya kampung Gurado Barat, Citorek Timur, berarti urang parantos kaasupan, parantos kaasupkeun karena kategori kompak dina pangaosan. Alhamdulillah. Ini buktinya apa? Ini tandanya apa?
Karena ada di dalam hati kita suatu cinta terhadap ulama, aya hiji karesep kana hiji pangaosan, sehingga ngeksasahage anu ngaosna berhubung orang cinta ka para ulama, sehingga terketuk hati orang untuk ngahadiran kana pangaosan. Terus gitu lan sebagiana lamun dina hati orang geus resep ka hiji kiai, dina hati orang geus aya hasud aya benci kana eta ulama, ulah ngalewat ngahadiran, bahkan ngalewat ge hulapeun, ngalewat ge boro-boro ku ayatna hewat resep kana eta kiai, sehingga lamun urang geus resep kana ulama dirinya aya suatu unsur anu matak ngajauhkeun kana pangaosan. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Lantaran cik suatu keterangan ibu bapak, mahbubul mahbub mahbubun, muhibbul mahbub mahbubun, mahbubul mahbub mahbubun. Hiji keterangan anu ngabahas tentang bahwasannya muhibbul mahbub, mencintai lain merek, mencintai ngaresepan seorang anu dicintai ku Allah saha nyaeta para ulama, maka eta jalma bakal dicintai ku Allah. Sekali lagi, mencintai para ulama, mencintai para guru-guru ngaji urang mahbubun, maka eta urang bakal diganjar ku Allah. Alhamdulillah, eta karek mencintai doang. Aya karekat dina hati urang resep ka eta ulama, resep mahabbah cinta ka guru ngaji mahbubun cik dina hiji keterangan, maka urang ternyata ibu bapak hadirin sekalian begitu bagai menang ganjaran. Masya Allah. Bahkan tidak sampai di situ, mahbubul mahbubun, orang sebagai masyarakat Citorek, mahbubul mahbubun dicintai ku ulama, orang mah terus sekolah untuk ngan orang dicintai ku hiji kiai, dicintai. Misalkan di lumur orang aya ngaranna Mang Karno, eta Mang Karno diresep ku hiji kiai, maka eta Mang Karno berhubung eta Mang Karno geus diresepan ku hiji kiai, maka eta Mang Karno diresepan ku Allah Subhanahu. Padahal Mang Karno teh nyawa saha kiaina, saha eta anu suka manehna, saha eta si eta teh, tetapi geus kitu teh aya hiji ulama, aya hiji kiai anu resep ka eta Mang Karno, maka eta Mang Karno menang ganjaran sebab wasilah diresepan ku hiji kiai. Masya Allah, sungguh luar biasa. Hadirin sadayana para ibu para bapak ngadeukeutan tirerejeungan jeung para kiai. Dengan urang ulah jauh di para kiai, ulah jauh di guru-guru ngaji, ulah jauh di para ulama, karena sebetulnya lamun hirup urang jauh jeung kiai, jauh jeung guru-guru ngaji, jauh jeung ulama, urang hirup arek jeung saha. Bener, tukang lobang butuhna kaki kiai. Udah cik bapak haji lamun maoton lamun gering neangkeun kula cenah kitu, bagian kula yang bagian kula ngagoreng teu nyampur ke. Jadi keur butuh datang keur butuh mas sabodo bae. Eta anu kitu jalma kurang bener. Urang rejengan jeung para ulama, rejengan jeung para kiai. Insyaallah sesuai jeung tina asar di poe kiamat aya hiji carita. Eta hiji jalma ditanya ku Allah Subhanahu wa ta'ala tentang salatna, sedikit pun manehna teu boga ganjaran salat. Ditanya puasana, sia mana puasa sia? Teu boga. Ditanya zakatna, mana zakat sia? Teu boga. Ditanya ibadah anu sanesna, mana ibadah sedekah sia? Mana ibadah ngaji sia? Mana ibadah asup ka masjid sia? Kosong sama sekali. Tetapi eta si hiji lalaki, hiji makhluk ku Allah di akhirna diasupkeun kana surga. Malaikat protes, ya Allah, kunaon Allah masukkeun eta hiji jalma asup kana surga? Anu padahal eta jalma teh teu boga amal ibadah saeutik acan. Ternyata pas ditelusuri eta jalma ngeun hiji doang. Nya eta mana? Resep ka hiji ulama. Alhamdulillah.
lillah. Lamun orang direcepkeun lamun orang dibayangkeun sungguh besarnya, sungguh luar biasanya mahabbah, mencintai, menyukai kepada seorang ulama, apalagi kepada mereka yang mereka menjadi guru kita khususnya di kampung kita. Insyaallah para ulama mengajak masyarakat nak nuduhkeun kana jalan anu bener, nganyahokeun kana hukum anu sabenerna. Insyaallah masyarakat pun akan ngadenge kana ucapan-ucapan para ulama. Kira-kira orang siap barengan, siap berejengan, ulah aya antara hasud, antara dengki, antara pahewa-hewa antara masyarakat, baik masyarakat jeung masyarakat atau masyarakat jeung para ulama, baik ulama jeung ulama ataupun para ulama jeung masyarakat. Sadayana berejengan di ngajarin suatu hubungan rumah, suatu hubungan tetangga. Insyaallah, masya Allah. Apalagi ayeuna orang setiap pangaosan, setiap hajatan, baik eta acara pernikahan ataupun acara khitanan, alhamdulillah rata-rata hampir 90% kampung Citorek selalu ngayakeun pangaosan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu kasaean urang sok ngalaksanakeun hiji pangaosan, ngahadiran ibadah di masjid sing ngelehkeun kana kamaksiatan anu aya di Citorek. Nah sebabna lamun eta amal ibadah urang bisa ngelehkeun kana kamaksiatan anu terjadi di Citorek, insyaallah bisa meredam murka Allah. Coba lamun maksiat jojong anu ibadah teu aya. Bener teu? Kono kuari zaman modernisasi, emansipasi dan sebagainya, zaman canggih segala endah. Lamun misalkan di Citorek samata-mata acan anu ibadah geus kumaha bawa ieu kampung urang. Ngaranna maksiat mah aya bae di mana ge? Ulah-ulah di negara Indonesia, di negara lain ge kabeh ge aya maksiat. Selalu aya perdebatan antara hukum, selalu aya kagorengan jeung kejelekan, selalu aya gitu. Bahkan cik Sayyidina Ali, saya tidak heran, ari kamaksiatan mah pasti aya, tuku bahagia pasti bakal aya. Tetapi cik Sayyidina Ali aing sieun lamun eta kamaksiatan dibiarkeun. Eta doang. Ari cik Sayyidina Ali kamaksiatan harus aya di dituna. Di zaman Nabi Nuh sampai zaman Nabi Muhammad aya pasti kamaksiatan. Tetapi dirinya dihingkeun para ulama, dihingkeun para kiai, baheula diutus para nabi tujuanana supaya nuduhkeun kana jalan anu lurus, nuduhkeun kana jalan anu bener. Makana diurang alhamdulillah dengan persatuan para santri, para kiai geus aya, para santri geus aya sebagai penerus, bahkan mantri-mantri na aya, benar. Terus nanti kuliah guru-guru na aya, nanti nopo pengusaha na aya, benar. Segala tek-tek bengek anu ngajadi penerus kampung Citorek entos aya. Ieu suatu keberkahan. Hiji guru ngaji entos aya, para santri na entos seueur, pengusaha na aya, terus ngan anu kuliah na aya, S1, S2 bahkan S3, anu kana bahasa na aya, anu kana biologi na aya, anu kana mantri na aya. Geus kitu urang hijing di kampung Citorek babarengan ngajalin suatu hubungan tetangga, maka insyaallah Citorek bakal maju. Alhamdulillah. Bahkan cik Allah subhanahu wa ta'ala dijelaskan di dalam Al-Quran, wa'tasimu bi'hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Cik Allah kumaha? Ketika ada suatu persatuan, ada suatu perkumpulan di hiji negara ataupun di hiji kampung, batasanana ulah sampaikan anjeun berpecah belah, kudu anjeun berpegang teguh kana Al-Qur'an. Sehingga tafsir di dalam tafsir As-Samarqandi memberikan suatu ibarat,
masalu man fid dunya kama saliman waqa'a fi bi'rin. Hiji kita perumpamaan jalma anu keur aya di alam dunia eta diibaratkeun kana hiji jalma anu keur aya di jero sumur. Jero sumur jero bari poek di jerona cai doang. Dibere kadaharan pasti urang embung, dibere mobil embung, dibere motor boro-boro jadi jero sumur ieu. Lamun urang di jero sumur naon anu dipikahaya? Hiji doang nyaeta tali pikeun urang naik ka luhur atawa paraje anu panjang pikeun urang naik ka luhur. Urang ayeuna di alam dunia lamun urang teu boga tambang, lamun urang teu boga paraje pikeun naik ka luhur di jero sumur sampai ka poe kiamat pasti urang modar di eta jero sumur. Bener tuh? Naon sebabna? Mobil mah bisa dipake, motor ge mau bisa ditaikeun. Tetapi dengan ayana tambang pikeun urang naik ka luhur, taraje pikeun urang naik, insyaallah urang bisa salamet di jero eta sumur sehingga urang bisa deui ka alam dunia kana zaman anu sanyatana. Ma'asyiral muslimin wa jumratal mukminin rahimakumullah. Saterasna urang doakeun ka kedua mempelai anu tadi burang parantos ngalaksanakeun akad nikah. Mudah-mudahan eta kedua mempelai sing dijantunkeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah, amin. Keluarga anu panjang warisna, keluarga anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala, sing bisa ngajantenkeun nyiptan, sing bisa ngajantenkeun putra putri keturunan anu soleh tur solehah anu bisa teruskeun kana perjuangan-perjuanganana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngan aya PR terbesar pikeun urang di dalam Al-Qur'an. Allah menjelaskan bahwasannya wa qada rabbuka alla tusyriku billahi illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Di dalam tafsir Qurtubi dijelaskan bahwasannya lafaz wa bil walidaini ihsana direjengkeun jeung lafaz alla tusyriku billah, alla tusyriku illa iyyah. Ieu nandakeun bahwa kewajiban urang anu pertama hubungan ka Allah, jeung anu kadua hubungan ka manusia, jeung anu paling utama hubungan urang ka manusia nyaeta adab tata krama urang kanu ngajanten kedua orang tua. Ulah sampekeun nyeri hate kana jadi kolot, ulah sampekeun sakeun wawadul kana kolot. Kolot baheula keur urang letikeun masyaallah. Ngabelaan komo kuari keur usin nyulatan, ngabelaan ngagadekeun sawah, ngajual motor, ngajual HP, ngajual kongkorong pikeun ngameriahkeun nyulatan anak. Kuari coba buktikeun Allah bejana eta anak ngajual motor pikeun nyulatan kolotna. Allah sombong eta anak bener. Begitu PR terbesar, PR pertama ketika urang nikah ulah mopohokeun kanu ngajanten kolot, ulah sok jodar kanu ngajati kolot. Sedangkan ibu sadayana, bapak hadirin sadayana, durhaka kanu ngajati kolot mah lain berarti ku bahasa doang, lain berarti ku paripolah urang, bahkan anu dikhawatirkeun ngabiarkeun kolot urang kieu kiduna oge teu melu. Kolot nu kieu ge sabaraha bae tah eta dikhawatirkeun bisi asup kana durhaka kanu ngajanten ibu jeung bapak. Sedangkan jelas hadis Nabi, suhtullah bisuhtil walidain, ridullah biridul walidain. Ridona Allah tergantung ridona kedua orang tua, dan bentukna Allah tergantung bentukna kedua orang tua kaura. Ketika istri kita hebat, istri kita senangkan, jangan lupa kedua orang kita pun kita senangkan. Zakat
hanya ngan disebut lamun boga 1.025.000, tetapi mereka ibu mah lamun boga 1.250.000. Sungguh luar biasa. Insyaallah moal aya rugi lamun urang ngadengharkeun ka ngajadi ku Allah. Kita ngaranna keluarga anu gentle, keluarga anu sakinah mawaddah warahmah, keluarga anu bisa mawa masyarakat nak mawa keluarga nak kana kebaikan gitu. Insyaallah urang sadayana dipasihan taufik hidayah pikeun nyaeta ngabakti ka kedua orang tua. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Eta hiji lamun urang geus nikah ulah sampikeun mopohokeun kanu ngajadi kolot bahagia, maka istri pun ikut bahagia. Lamun urang mereka kolot, lamun urang mereka pamajikan, ulah poho mereka nu ngajadi kolot. Geus mudah-mudahan dosa-dosa ibu urang, dosa-dosa ibu bapak urang, dosa-dosa guru urang sing diampura ku Allah. Amin. Rabbana Allahumma barik lana, Allahumma ghfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa lijami'il muslimin wal muslimat. Ya Allah abdi hampura sareng ibu rama abdi sareng guru-guru abdi sareng sakabeh muslimin wal muslimat. Sadaya Allahumma ghfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa lijami'il muslimin wal muslimat. Eta anu kahiji anu urang lamun geus rumah tangga ulah sok dipohokeun nyaeta berbakti kanu ngajadi orang tua walaupun urang geus rumah tangga. Anu kadua hiji seorang istri anu terpenting. Bahkan anu kadua ci Kangjeng Nabi lau umirtu ahadan antas juda li ghairillah la amartu imro'atan antas juda li jaujiha. Ci Kangjeng Nabi lamun kaula diparentah pikeun ka hiji lalaki ka hiji seseorang supaya sujud ka selain Allah, maka ci Kangjeng Nabi yakin ku kaula diparentahkeun hiji awewe supaya sujud kanu ngajadi salakina. Ieu nandakeun bakating wajib-wajibna hiji awewe hiji istri ngabakti kanu ngajadi hiji salaki. Bahkan sim abdi inget kana cerita Ummu Mutiyah anu mana ci Kangjeng Nabi nanti awewe anu pangheulaan asup ka surga setelah 4. Yang pertama Siti Maryam, yang kedua Siti Khadijah, Siti Aisyah, jeung Siti Fatimah. Mungkin selain ti eta aya anu pangheulana asup ka surgana Allah. Siti Fatimah heran, saha ya Rasul? Nyaeta Ummu Mutiyah ci Kangjeng Nabi. Siti Fatimah aneh, Siti Fatimah penasaran, sehingga kusaking penasaranna eta Siti Fatimah neangan di Arab baheula di mana imahna Ummu Mutiyah. Diteangan ku Siti Fatimah ka lembur ieu teu aya. Ka lembur ieu teu aya, akhirna di hiji lembur Siti Fatimah tunya tanya ka hiji tetangga, ternyata etalah
imahna Ummu Mutiyah. Anu tadi cikang jeung Nabi pangheulana wanita anu asup ka surga. Siti Fatimah heran, boga amal naon kitu manehna bisa pangheulana asup ka surga. Ternyata Siti Fatimah saentosna mendakan rumahna langsung Siti Fatimah bari mau Sayyidina Hasan ngetok-ngetok pintuna. Assalamualaikum. Siti Fatimah. Waalaikumsalam. Siti Ummu Mutiyah teh di jero imah. Saha di luar. Siti Fatimah iya Siti Fatimah putrina Rasulullah. Siti Mutiyah teh sareng saha? Sareng Sayyidina Hasan, cucukna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arek naon, arek silaturahmi asup ka jero. Kumaha jawaban Ummu Mutiyah? Maaf Siti Fatimah, kaula teu bisa ngijinan Siti Fatimah asup kabumi kula Siti Ummu Mutiyah. Naon sebabna? Sebab kula can izin ka salaki pikeun ngasupkeun hiji lalaki. Mana? Eta Sayyidina Hasan. Padahal masih keneh leutik keneh. Umurna can balik-balik aja. Leutik keneh, tetapi sungguh kesolehan Ummu Mutiyah sekalipun dia masih kecil. Ternyata sekalipun Sayyidina Hasan masih keneh leutik, berhubung manehna seorang lalaki, eta Ummu Mutiyah kudu minta izin heula ka salaki. Cik Ummu Mutiyah geus Siti Fatimah isup bae ka dieu. Engke kula izin heula ka salaki kula, izin heula ka salaki kula. Los apa ulah kula ngasupkeun hiji lalaki budak leutik. Akhirna Siti Fatimah ridho sehingga Siti Fatimah balik deui ka bumi. Kaisukan poena Siti Fatimah dongkap deui ka bumina Ummu Mutiyah. Geus kitu teh ternyata Siti Fatimah harita jeung Sayyidina Husain. Anu pertama mah tadi mau Sayyidina Hasan, anu kadua poena mah eta mawa Sayyidina Husain. Sehingga eta Siti Fatimah ngetokkan pintu Ummu Mutiyah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dijawab ku Siti Ummu Mutiyah teh. Saha di luar abdi Siti Fatimah putrina Rasulullah. Sareng saha ayeuna mah sareng Sayyidina Husain. Maaf cik Ummu Mutiyah teh. Kula mah izin ka salaki oge ngasupkeun Sayyidina Hasan. Ai Sayyidina Husain mah cim abdi cik Ummu Mutiyah teh can minta izin ka salaki kula. Akhirna dengan berat hati Siti Fatimah balik deui ka bumina. Geus kitu teh datang salakina Ummu Mutiyah bebeja kan menjadi salaki. Muncik ayeuna mah Pak, aya manggil Aa bae meureunnya. Aya manggil bebe bae kumaha menjina panganten anyar menjina akrab. Kieu cenah tadi ayah hiji Siti Fatimah lengkap sareng putrina Sayyidina Husain. Arek lebet alek silaturahmi ka imah urang, los asupkeun cik salakina mangga isukan asupkeun bae. Akhirna pada hari sadayana hari ketiga Siti Fatimah asup jeung Sayyidina Husain ngetokan pintu Ummu Mutiyah. Mangga Siti Fatimah, kula geus ngijinan ka Siti Fatimah sareng Sayyidina Husain pikeun lepet ka bumi kula Ummu Mutiyah. Akhirna Siti Fatimah dongkap lepet ka eta bumi na Siti Mutiyah. Sungguh luar biasa kesolehan seorang istri, sehingga dalam hal kecil pun kudu izin kanu ngajadi salaki. Ieu gambaran pikeun urang zaman kuari. Hiji, pamajikan jeung salaki kudu ngahormat kanu ngajadi ibu bapak. Kedua, awewe sebagai seorang istri wajib kudu tunduk kudu patuh kanu ngajadi salaki. Masya Allah, sungguh luar biasa. Bahkan tidak sampai di situ hadirin, kekaguman Siti Fatimah kepada Ummu Mutiyah. Ketika Siti Fatimah hari keempat masuk ke bumina Siti Ummu Mutiyah. Di bumina Siti Ummu Mutiyah teh hiji aya gunting, kadua aya elap anduk, katilu aya pecut. Siti Fatimah heran, hei Ummu Mutiyah, ieu gunting, pecut, anduk jeung naon? Ternyata pas ditelusuri eta anu tilu benda tadi sangat sungguh luar biasa sehingga menggetarkan hati Siti Fatimah.
sang putri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tercinta. Masya Allah. Yang pertama, anduk ketika suami si Ummu Mutia pulang kerja, datang ke rumahnya, ngetok-ngetok pintu, waalaikumsalam, langsung dibawa ke kamar mandi, disusutan, diandukan ku eta Siti Mutia. Geus kitu eta Siti Mutia ngahidangkeun makanan, minuman segala endah pikeun nyambut salakina anu parantos datang gawe. Di pinggir makanan dina meja hidangan, ku Siti Ummu Mutia dihingkeun pecut. Tah salaki kula. Ieu mangga cenah makanan asaan heula. Ieu pecutna lamun eta makanan masya Allah kurang uyah. Lamun eta makanan asin teuing, lamun makanan teu ngeunah, tah pecutna mangga pecutan awak kula kuari keneh. Cik eta Ummu Mutia seorang istri soleha. Sungguh luar biasa. Anu katilu ketika masya Allah si Ummu Mutia jeung salakina ngaharepan peuting neuk sare, Ummu Mutia nawarkeun gunting ka eta salakina. Yo, salaki kula. Ieu gunting cekelan ku salaki. Tadi selama sim abdi ti isuk-isuk sampai ka kuari aya ucapan anu teu ngeunaheun kadengena ku aa mun cara kuari teh mah mangga gunting letah abdi kuari keneh. Masya Allah. Sakitu kasolehan seorang istri kanu ngajadi salaki, sehingga Rasulullah memponis bahwa Ummu Mutia salah satu manusia wanita anu panggeulana asup ka surga. Subhanallah. Tah ieu teh menjadikan suatu pelajaran, suatu iktibar pikeun urang komo anu geus rumah tangga. Hiji, pamajikan wajib hormat, wajib tunduk kanu ngajadi salaki. Tapi di dieu aya batasan kapan tunduk urang kanu ngajadi salaki, kapan urang nurut kanu ngajadi guru, kapan urang hormat kanu ngajadi orang tua. Nyaeta malam yakun mukhalifan lisar'i, sebatas nyaeta ketika perintah, ketika suruhannya tidak bertentangan dengan syariat Islam. Macam hadis Nabi, at-ta'nan la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq wa innama ta'atu fil ma'ruf. Kataatan sekalipun itu ka salaki, sekalipun ka indung jeung ka bapak, sekalipun ka guru sorangan, lamun eta hiji jelema marentah kana hiji kagorengan, termasuk ieu Neng Ima. Misalkan Mang Asep marentah kagorengan ka Neng Ima, sekalipun seorang suami tercinta wajib urang nolak. Nah sebabna di dieu kataatan hiji makhluk terbatas. Urang didinya bisa patuh lamun nurut sarua jeung syariat Islam, tetapi urang bisa nolak lamun eta parentah, lamun eta suruhan bertentangan jeung syariat Islam. Tah di dieu urang tugas anu kadua. Anu katilu, tugasna seorang suami ka seorang istri nyaeta nganapakahan kudu aku. Misalkan lamun kieu kudu kieu, lamun kieu kudu kieu, bahkan cikna keterangan mah antat maha idza ta'amta. Urang ngan pamajikan kudu dibere dahar, lamun urang dahar jeung daun kotok, pamajikan ge kudu daun kotok. Urang dahar jeung teuing pamajikan ge kudu dahar jeung teuing. Lamun urang mengkaji karena kitab tentang pernikahan, sungguh luar biasa masalah hubungan antara suami dan istri sangat diatur di syariat Islam. Salah satu nggak mungkin para kiai, para santri entos nyaho hak-hak seorang istri ka suami kudu je. Masya Allah. Lamun dinanan sebutna quratul uyun, dina patul ijar, segala endah ayat sadayana dina kitab. Makana kuari urang sering ngadeukeutan jeung ulama, sering gabungan jeung ulama, dikenal naroskeun hukum anu sabenerna ieu kumaha. Qobrol geus rumah tangga. Lamun geus rumah tangga lamun kieu kudu kieu, lamun kitu kudu kitu. Kumaha cenah lamun kieu, kana kudu dijawabna kieu ku kiai. Silahkan kurang gunakeun, bahkan lamun sahih silahkan kurang patwakeun. Itu sembarangan.
dina hiji hadis, dina hiji keterangan, dina hiji dalil. Bahkan seorang ulama mungkin orang Citorek itu terang Ustaz Abdul Somad tak eta kuari sampaikan mondok deui manehna S1 na tos beres, S2 na tos beres, kurang katileuh hebat, ternyata manehna masih ngarasa kurang sehingga kuari mondok deui ngalanjutkeun S3 na. Luar biasa. Orang kenal siapa yang kenal Ustaz Adi Hidayat, Ustaz apalagi Habib Riji, terus Buya Yahya, terus Idrus Omni. Nah, ini adalah satu ulama yang memang sangat teliti di satu hukum. Kemudian ari ngaji mah Allah bisa, ngaji mah Allah pinter. Aya teh jalma mulaikan ngaji. Ya, ngaji mah Allah bisa, ngaji mah Allah pinter, aya ge anu daekan. Sebab lamun urang makin memperdalam karena ngaji, maka orang makin hese karena eta ngaji. Apalagi dina urusan-urusan fikih, urusan-urusan kuliah. Model eta mengaji alat, ngaji tahu, ngaji sorok. Eta pikeun urang kan? Pikeun urang pribadi. Adapun ngaji-ngaji akomo lamun urang hirup-hirup di masyarakat. Pak tanya masyarakat banyak. Cenah lamun salat kumaha lamun hidupna 3 kali cenah gitu. Sok aya-aya bae teh ya. Emang lamun salat teu batal kitu atuh batal cenah gitu. Kumaha lamun salat kieu, kumaha lamun kieu, kumaha lamun kieu, kumaha lamun kieu, lieur. Sapangalaman urang gitu teh. Sapangalaman si Abdi ketika hidup di masyarakat hidup di belahan itu sok aya musyawarah antara masyarakat jeung ieu eta pertanyaan aneh-aneh. Kemudian alhamdulillah dibantu ku urang ku kadaek urang neangan kana kitab ieu gitu. Jadi dina kita patung mulun aya anu coba tolong kok. Dina kita patung mulun aya anu. Dina kita bae juri aya. Kita bae juri aya anu. Patung mulun aya. Geus patokanana anu gagah mah kita bae juri jeung kita patung mulun. Dan anu lebih mendunia antara patul jeung patul qorib eta mendunia keneh patul qorib, bahkan seluruh dunia hampir patul qorib mah diaji. Barokah anu sang mu'alif, barokah sang pengarang gitu. Ingat kata tadi itu ya, wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yang penting urang-urang keluar dari koridor syariat Islam. Silahkan kita mau ke dunia ini, silahkan kita mau masuk ke jenjang ini, tetapi ingat kita punya kewajiban hubungan dengan Allah, yaitu melaksanakan ibadah anu lima waktu. Terakhir Sang Abdi bacakan sairan anu aya dina tafsir Sawi. Sanad dina wa dunya idza jtama'a la alangkah indahnya apabila agama dan dunia bersatu. Agama nak kuat, dunia na beunghar dihijikeun. Artina boga harta pake ngabangun masjid, boga harta pake ngabangun pondok pesantren, boga harta pake sedekah, boga harta pake buang bere, pake bura bere ka anak yatim, ka pake miskin. Insyaallah hirup urang bakal berkah. Ciki musonib la barakallahu fid dunya bila dini. Semoga Allah tidak memberkahkan kepada harta yang tidak didasari dengan agama. Artinya manehna usaha salat tiap harta tidak didasari dengan agama. Boga mah boga harta tetapi tidak disedekahkeun. Korek ngaranna usaha ka gunung tidak salat
usahakan kali tilok ngaji turun subuh balik sore kaki jadi kepala jadi kaki banting tulang ngaji tilok sholat tilok etang gitu ngaranna dunia tanpa agama maaf sana dina wa dunya idah tama lamun urang boga harta hiji kenjeng agamana alangkah indahnya alangkah berkahna lamun urang boga harta boga dunya dibarengan ku agama insyaallah hidup urang bakal berkah. Terakhir koma urang lamun geus rumah tangga hiji urang hubungan ke Allah rapihkeun kedua hubungan ke ibu bapak sampulah sampai dipohokeun menghormat kalau jadi salaki nganapkahan kalau jadi istri urang dipohokeun rupa rapih lepeh insyaallah hidup urang bakal bahagia alhamdulillah. Mungkin simpati terakhir nyunkeun dihapunten dina sagala kakurangan nyunkeun panghampura dina sagala kalepatan usikun wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.